أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba'du qolal musolni purahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi jami'i ta'lifatihi amina ya robbal alamin bismillahirrahmanirrahim solihun ari jang soleh wa ummuhu jeng indungna itu soleh Solihun Arijang Solehwaladun eta hijji budak Barun anuga WhD biummihi kandungna itusholeh Wada taya umin jeung dina hiji poek maridot Gering saha umhu ndung na itusholeh pahajina Mangka ngaasa sedih itusholeh kasihron halna loba wastak dana jeng menta idin itusholeh min asa tidak tihi pi pirang- pirang guru na itusholeh ayah jelisah piken y taku calik itu soleh indaha disagigiren itu indung Pilbaiti baiti di imah. liah duma karena supaya bisa ngaladenan itu soleh ha ka itu indung lian nahha karena saknya na'ari itu indung Mah te INDAHA di itu indung saha di matun ari babu. <tuh> Pakana mangka kabuktian solihun ari jang soleh tarotan sabalikan yastari melik itu soleh lahak piken indung dawaan karena obat minas soidaliyati di apotek minas soidaliyati di toko obat Watarotan jeng sakapeng yastari meli itu soleh laha piken itu indung To'aman aman karena kadaharan wapawa jeng pirang-pirang bubuahan minas suki di pasar wayu qdimu jeng mentingken itusholeh Iaiha ka itu inndungkul lama kana tiap-tiap perkaratahtaju anuika butuh itu inndung Iaihi kana itu perkara minto amin Ti kadaharan audawain atautawa obat Wahyu sali nengremken wayu Sali jeungngnenken itusholeh qolbahakanaaha tekna itu inndung Bil kalmi kalawan caritaan aljaili anu alus wabakda ayamin jeung dina sakgge nasababara hapoe supiat cager itu inndung Min marroodihatiingna itundung papariha Mangka ngarasa bungah sahasholihunsholehparohan kalawan bunga saddi dan anu kacitawalazalu jeung henteenen itusholeh yadmu ngadoa soleh Allahha kagusti Allah Ayah fado Karena yenta mugi ngaraksa Allah ummahu ka indungna itu soleh. Wayudima jeng netepken Allah sihataha karena kasehatanana itu indung. Nelasken anca bab anu ka tilu belas. Temakna nyaritaken hiji kisah Anu terjadi Dina hiji rumah tangga dihiji rumah tangga aya inndung jeng anaknek anakna, anakna ngaran nasholeh nyurup ngaransholeh perilaku nage soleh tersalah danran mah jadi doa lettak ngaranan mah kudu nu narik narik karena doa anu alus. Dina hiji hikayat Ayah hiji warga terdiri tinu jadi indung Jeng tinu jadi budak Ngaran budakna ngarana soleh Solihun waladun barun bi ummihi Soleh terkenal sebagai budak anu selalu gawe hade kanu jadi indungna Jadi gitu lamun dihiji lembur ayaah budak alus kandung bakal Ka jadi kaca panangan bakal jadi caritaan bakal jadi buah bibir bahwa itu budak alus kandungungan sebaliknya lamun ayah di hiji lembur budak caluntang Bang Kawarah ngalawan kan jadi kolot bakal terkenal di bere gelar ku eta lembur Oge budak anu anuun anu bedegong takus sahabsholeh mebudak-anu toat Daek mantuan kolot milih caritaan kolot selalu mementingkan pernyataan-pernyataan kolot sehingga terkenal Solihun Waldun Barun biummihi Arijangsholeh eta hiji budak anuukakoncarakabejaken, ょ caritaken barun gawe hadek bimihi kanu jadi inndung salah sahiji bukti gawe hadek na soleh kanu jadi inndung wada tayauin maridot umuhudinahiji poendung na eta soleh Gering, budak anusholeh mah budak anu gawe HD kanu jadindung ngadenge jeng ningali inndunging teh pahajina kasihron nga rasa sedih kalawan kacita nga rasa sedih kalawan loba bukti kas sedih na ditembongken wastak dana min asa tidak tihisholeh ningalindung nagering tului wastak dana Menta idin... Min asa tidak tihiti guru-guru na... Tetap kudu menta izin... Menta pemberitahuan... Bahwa tengaji na... Tesakolak te Tekumpul te na... Temilu kagiatan anak Karena ayah hiji halangan diantara na... Ayah jelisa indah hafil baiti... sabab inndunga kergeringsholeh menta izin kamu jadi guru supaya bisa nyarengan ngarencangan dimahna ngarencangan inndungna di Imahna namun sababnya ngarencangan tengahji mela ante sekolah liah Duma lain alasan hungkul tapi liah dumaha supaya bisa ngaladen supaya bisa eh uh, Melayani nu jadi inndung anu kergering naun sabab na Rianama indahakhodimatun karena diimanat teboga babu mumboga babu mah atap bakal sekolah bakal ngaji nganku sabab diimana teboga pembantunyasholeh anu akhirnya menta izin kamu jadi guruna maal tiasa sekolah maalasa ngaji arah-arah rekmaturan inndungnadinana kondisi kering piken arah-arah ngaladenan melayani diberre izinku gurunak dan maal ayah guru anu temere izin kamu muridnaku pi ngaladenan kolot na komodina kondisi Gering nusa lama nutte bebeja mata usahaken menta izin jeung bebeja pakan nalihuntarotan diastari laha dawaansakapeng sakali-kali sawak-waktu Ari bareng ngabarenganndung nuker Gering teh kadang-kadang soleh teh kudu meli obat untuk Minasoidaliyati di toko obat di apotek indung butuh obat ayah anu indit ari cicing di nama indung butuh ubar ayah anu indit watarotan diastarilah starilah to aman sakapeng melika daharan. minasuki di pasar wapawaki hajeng bubuahan wayukodimu ilaiha kulamata taju ilaihi minto amin karena gementta izin tiiguna dibuktikansholeh selalu mementingkan karena naon-naon anu dipika butuh kuno jadi inndungna lain alasan wungkul Indungna Geringtengahji rek cicing diimah rekmaturanma anuker-gering lain alasan wungkul benar dibuktiikan wayukod dimuaihakulatahtaju Iaihi Minto Amin selalu mementingkan karena perkara-perkara anu memang, pi kabutuh kuno jadindung bentuk kabutuhanndung Imak kabutula kabutuhan keadaran Atana napi kabutuhan obat Wahyu sallikkol Babilkalail Jamil bahkansholeh ngabera HP inndunga nenangken HP inndungaku selalu berbicara yang kucara kucara anu alus kucara nyarita anu sopan adab tata krama eta teh nang termken indung anu gergering jaba melayani bahasana sopan eta teh budak anu kacida alusnya Waah nda ayamin supiat min marodihadinana sanggge sabababarapoe nya inndungna teh cager damangdinanagerina atu puguewe papa Riha Solihun Parohansdidan soleh Ten rasa bungah kalawan bungah anu ka Cida bungah lantaran inndung nasehat Dehi oge bungah sabab manehna etasholeh tereh bisa milu ngaji Dehi tereh bisa sakola Dehi Walayazaluyan Allah Ayah pada Umhu keunun soleh sangges ngadenge ningali inndungna sehat ngadoaaka Allah piken supaya Allah tetap ngaraksakan kasehatan indna bahkan wayudi masihhatha Allah mughingetepkenkana kasehatan indna itulah diantara hikayat hiji budak anu selalu gawe Hek jadi anu jadindunge anu diranan sholeh mudah-mudahan orangrang ge kasasup baru budak anu bisa memiliki sifat yang jeng tabat anu dimiliki kusholeh lamun urang bisa ngabogaan sifat je tabean anu dimiliki kujangsholeh maka lembur urang tak tangga urang dulur urang keluarga urang bakal nyebut ka urang teku gelarwaladun baruun biummihi hiji budak anu selalu gawei hadek kamu jadindung nah wallou alam biswab